Tafsir Jalalain Surat An-Nisa ayat 36. Surat An-Nisa ayat 36. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Wa'budu wa'budu yang kudu ibadah marane yang kudu ibadah marane wa'budu yang kudu ibadah marane Allah Allah ka Gusti Allah ka Gusti Allah Allah ka Gusti Allah eta wahiduhu atau wahdahu wahiduhu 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 tegesna kudu nauhidkeun maraneh kabeh ka Gusti Allah tegesna kudu nauhidkeun maraneh kabeh ka Gusti Allah wahiduhu tegesna kudu nauhidkeun maraneh kabeh ka Gusti Allah wala tusyriku yang ulah ngamusyrikeun maraneh kabeh yang ulah ngamusyrikeun maraneh kabeh wala tusyriku yang ulah ngamusyrikeun maraneh kabeh ka Gusti Allah bihi ka Gusti Allah bihi ka Gusti Allah syai'an syai'an kana hiji perkara kana hiji perkara syai'an kana hiji perkara wa ahsinu yang kudu migawe hade marane yang kudu migawe hade marane wa ahsinu yang kudu migawe hade marane bil walidaini bil walidaini ka indung bapak ka indung bapa bil walidaini ka indung bapa ihsanan ihsanan kalawan hadepisan kalawan hadepisan ihsanan kalawan hadepisan barran barran tegesna bak tegesna bakti tegesna bakti barran tegesna bakti walayina janibin jeung leuleusna gigir awak jeung leuleusna gigir awak walayina janibin jeung leuleusna gigir awak wabidzil qurba jeung kabaraya jeung kabaraya wabidzil qurba jeung kabaraya alqarabati Al-Qarabati tegesna kabaraya tegesna kabaraya Al-Qarabati tegesna kabaraya Wal-Yatama yang kasapirang-pirang anak yatim yang kasapirang-pirang anak yatim Wal-Yatama yang kasapirang-pirang anak yatim Wal-Masakini yang kasapirang-pirang jalma miskin yang kasapirang-pirang jalma miskin wal masakini jangka sabirang-birang jalma miskin wal jari dzil qurba wal jari dzil qurba jeung kata tangga anu deket jeung kata tangga anu deket wal jari dzil qurba jeung kata tangga anu deket al qaribi tegasna anu deket tegasna anu deket al qaribi tegasna anu deket min kati anjeun min kati anjeun fil jiwari dinana tangga dinana tangga fil jiwari dinana tangga awin nasabi adawa dina turunan atawa dina turunan awin nasabi atawa dina turunan wal jaril junubi jeung kata tangga anu jauh jeung kata tangga anu jauh wal jaril junubi jeung kata tangga anu jauh al ba'idi tegasna anu jauh tegasna anu jauh al ba'idi tegasna anu jauh angkati anjeun angkati anjeun angkati anjeun fil jiwari dinana tangga dinana tangga fil jiwari dinana tangga awin nasabi
atawadina turunan, atawadina turunan, awin nasabi atawadina turunan, wassahibi bil janbi, wassahibi bil janbi, jeung kabatur anu aya di gigir, jeung kabatur anu aya di gigir, wassahibi bil janbi, jeung kabatur anu aya di gigir, ar-rafiqi, ar-rafiqi, tegesna anu maturan, tegesna anu maturan, ar-rafiqi, tegesna anu maturan, fi safarin, fi safarin, dina keur nyaba, dina keur nyaba, fi safarin, dina keur nyaba, ausinaatin, ausinaatin, atawa dina pagawean, atawa dina pagawean, ausinaatin, atawa dina pagawean, waqila, waqila, jeung ceuk sakaol mah, jeung ceuk sakaol mah, waqila jeung ceuk sakaol mah, azaujatu, azaujatu, nya eta pamajikan, nya eta pamajikan, azaujatu, nya eta pamajikan, wabnis sabili, wabnis sabili, jeung ka anak jalan, jeung ka anak jalan, wabnis sabili, jeung ka anak jalan, almunqati'i, almunqati'i, anu pegat, anu pegat, almunqati'i, anu pegat, fi safarihi, fi safarihi, dinanya bana eta ibnu sabil, dinanya bana eta ibnu sabil, fi safarihi, dinanya bana eta ibnu sabil, wa ma jeung kana perkara, wa ma jeung kana perkara, wa ma jeung kana perkara, malakat, malakat, anu geus ngamilik, anu geus ngamilik, malakat anu geus ngamilik, naon aimanukum, naon aimanukum, sapirang-pirang leungeun katuhu marane, sapirang-pirang leungeun katuhu marane, naon aimanukum, sapirang-pirang leungeun katuhu marane, minal ariqai, minal ariqai, nyatana sapirang-pirang abid, nyatana sapirang-pirang abid, minal ariqai, nyatana sapirang-pirang abid, innallaha, innallaha, sayaktosna Gusti Allah, sayaktosna Gusti Allah, innallaha, sayaktosna Gusti Allah, la yuhibbu, la yuhibbu, eta temikaresep mantana Gusti Allah, eta temikaresep mantana Gusti Allah, la yuhibbu, eta temikaresep mantana Gusti Allah, man kajalma, man kajalma, man kajalma, kana, kana, anu aya eta jalma, anu aya eta jalma, kana anu aya eta jalma, mukhtalan, mukhtalan, eta anu gojeh, eta anu gojeh, mukhtalan, eta anu gojeh, mutakabbiran, mutakabbiran, tegesna anu gumede, tegesna anu gumede, mutakabbiran, tegesna anu gumede, fakhuran, fakhuran, tur anu agung, tur anu agul, fakhuran, tur anu agul, alan nasi, alan nasi, kamanusa, kamanusa, alan nasi, kamanusa, bima ku perkara, bima ku perkara, bima ku perkara, utia, utia, anu geus dibere eta man, anu geus dibere eta ma, utia, anu geus dibere eta ma, eta man, eta man.